tafakkaru fi kulli syai'in wa la tafakkaru fi dzatillah. Al-Hadid Sadaqallahul Azim wa ballagha nabiyyuna al-habibul karim wa ala dzalika minas sabirin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul Mukarram, pemirsa mulia ulama bulan Ibu wa ta'ala diberi suara barokah. Oke, kepada asatidz kiram di berbagai tempat bersama-sama hadir, sing dimuliakan sareng diterapkan makna. Oke, para kesepuhan, para dewan guru, kasadayana, para jamaah, para santri, mudah-mudahan bulan sadayana selalu dikasihan hidayah, taufik serta inayah Allah Subhanahu wa taala. Lagu tipayun mangga ulah nyagakeun puja ka Allah anu Maha Kawasa, anu parantos maparinan berbagai macam kenikmatan ka urang sadaya, berbagai pisan nikmat iman sareng Islam anu pakadigna. Ditambah nikmat sehat badan sehingga alhamdulillah dinas akhirna urang sadayana tiasa ngalaksanakeun rutinitas urang yaitu thalabul ilmi. Mudah-mudahan kuasilah thalabul ilmi ieu segala ibadah anu urang dilaksanakeun walaupun can sesuai jeung aturanna, can akur jeung prosedurna aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Oke, mudah-mudahan maka saya dan juga pangaosan sareng kalengkah ge sesuai hadis dia urang dihampura dosa. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam pamugia selain sallallahu alaihi kajian alam Nabi Karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, para keluargina, para sahabatna, para tabi'in dan atbaut tabi'in, berkurang selaku umatna. Seperti biasa, anu pertama orang ngaji tauhid. Anu fungsina adalah bikin mengenal Allah sang Rasul. Karena selaku orang ibadah eta hanya menyembah. Eta orang perlu apal kalau disembahna. Karena lamun urang nyembah ge, apa bentukna salat, puasa, zakat, haji eta adalah sebagai bentuk ibadah urang, nyembah urang kana jadi Tuhan. Jangan-jangan urang ribuan salat anu tujuanna nyembah kana Tuhan, tapi ternyata urang can kenal kana Tuhan. Jeung saha ribuan salat urang, jeung saha puasa urang. Mata eta bisa bahaya. Mata cek Imam Sanusi dengan Imam Ibnu Arabi lamun urang apal tauhid anu 50 tapi tanpa dalil, tapi tanpa data bukti anu kuat yaitu minimal dari ijmali. Haji misalnya dengan tafsir ge eta masih kena divonis kafir. Nauzubillah min dzalik. Nah, urang mudah-mudahan ku dayana mengkaji karena kitab tauhid walaupun pusing lain pikir sekeun lain seserian lain jeung babanyolan akan tetapi dia pikir mengenal karena Tuhan anu sallallahu urang sembah ulah sampai urang sasaran nyembahna. Sanajan ahli ibadah ahli zikir kenal karena Tuhanna anu saha eta zikir saha ibadah. Maka urang mempelajari tauhid heula. Kamari orang ngabahas tentang wujud. Alhamdulillah keserampung beserta dalilna. Ayeuna meningkat karena sifat anu kadua. Urang ngomong heula. As-sifatut tsaniyatu wajibatul lahu ta'ala qidam. Utawi sifat kang kapindo al-wajibatu kang wajib lahu kepada Allah Ta'ala Maha Suci Allah saking nyerupaan dening makhluk. Simpel nama Ta'ala Maha Luhur ya Allah, tapi awas sudah berasumsi luhurna dia luhur di langit. Karena langit itu rumpun di luhur, sebenarnya orang maha hijir. Nah sebabnya Indonesia letaknya di hijir bulatna bumi. Kutub utara takkan luhur, kutub iya selatan, hadap
ngaran langit bingung ngaran luhur eta kami jadi luhur kumaha tempatna maka maksudna luhur di dieu Allah eta kualitasna benar-benar tinggi sehingga teu aya satupun makhluk anu nyerupai ka dirina kana zatna maka sebenarnya maha luhur maksudnya luhur di atas akan tetapi tinggi tidak ada perbandingan bahkan satu makhluk pun tidak menyerupaan maka ta'ala maha luhur ya Allah maka itu tujuannya luhur itu atau satu bola panjang tadi artinya ta'ala maha setia Allah saking nyerupaan jadi makhluk al-qidamu itu sifat qidam wa ma'nahu adamul awaliyati lan utai maknane qidam iku orangana kawitan fa makna kaunillahi ta'ala qadiman annahu la awwala wujudi maka utai maknane Allah ta'ala maha setia Allah saking nyerupaan jadi makhluk qadiman iku kang dingin annahu iku satune tidak la awwala iku ana kawita iku mawujud di wujud iki kedua anane Allah bikhilafi zaidi kalau perbedaannya izai masalah umpamanya jadi anahu bukan makna mangga anahu iku setengah makna kaunillahi ta'ala qadiman la awwala iku warna kawitan iku mawujud li wujudihi kedua adalah Allah bikhilafi zaidi kalau perbedaannya izai masalah umpamanya fa wujuduhu lahu awal maka utawi anane zaid mana lahu iku tetap lahu kedua wujud awal utawi kawitan wa huwa khalqun nutfati wa huwa utawi ya awal khalqun nutfati iku den damele ciman atau iku ngadamele ciman alati khuliqa minha kang den damel yasin kang den damel yasin zaid min hasakin nutfah waktu lifa halil qadim wal azali waktu lifa lan jadi khilafakan halil qadim anata utawi qadim wal azali dan azali bimaknan wahidin bimaknan wahidin itu tetap telah nganggo makna kan samidi au mukhtalifani atawa kan beda-beda sakarone faman qala bil awwali arrafahuma bil qawlihi ma la awwala lah faman mangka sapa ulama qala kang andika yasiman bil awwali kalawan kang awal man awal di mana wahid teh arrafahuma man kana arifan yasiman huma in kalame qadi bi azali bil qawlihi kalam man muncap-muncap dilapat mala awwalalah barang kang orana nakawitan atau sawiji perkara kang orana balik kang orana nakawitan iku mawujud lahu kedua emak wa yufassaru dan dari tafsiran ma apalapan ma bisyai'in kalawan sawiji perkara ayul qadimu tegese utawi qadim wal azali lan azali asyai'u iku sawiji perkara alladzi la awwala kang ana kawitan iku mawujud lahu kedua syai' fayashmul mangka ngawku ya syai' zat Allahi ing zat Allah wa jami'a sifatihi lan sakabeh pirang-pirang sifatnya Allah wa man qala lan utawi ulama qala iku ngucap yang man Birtani kalawan kang kapindo, mana kang kapindo? Ayat mukhtalifan itu, ayat mukhtalifan. Arrafa man kana arifan yasiman al qadima in qadim bil qawli kalau ucapan iman lapat mawjudun la awwalalah. Mawjudun ana la awwala ka kana kawitan iku mawjud la mawjud.
Wa arafal azaliyah lan ma'rifat yasiman al-azaliyah ing azali bima la awalah lawan dapat ma la awalah barang kang ora kawitan iku mujud do nikmat. A'amu yaiku lebih umum min ayakuna saking yang ta'ana ya min ayakuna saking yang ta'ana ya azali mawjudan iku mawjud au ghairu mawjudin atau orang mawjud bahwa a'amu min al-qadimi bahwa bangkau tawi ya azali iku lebih umum min al-qadimi tinimbang saking qadim. Faya jitami'ani mangka dari makruhi ya karena qadim dan azali fi dzatihi ta'ala ing dzati Allah ta'ala wa sifatihi dan pirang-pirang sifatnya Allah al wujudiyah ikan bangsa anak. Fayuqalu maka diucapkan di dzatihi ku dzati Allah ta'ala maha suci Allah azaliyatun apa azali. Wa qudratihi dan kedua sifat kudrahi Allah ta'ala maha suci Allah saking yang menanding makhluk azaliyatun apa azali. Wa yanfaridul azali fil ahwali lan ijen apa azali dalam pirang-pirang sifat hal ila pirang-pirang sifat kakaulillahi ta'ala qadiran sifat hal itu sifat maknawiyah fil ahwali dan pirang-pirang sifat maknawiyah atau pirang-pirang sifat hal kakaulillahi ta'ala kaya anane Allah ta'ala qadiran ditukan kawasa anal qauli ingata sekaul biha kalawan ahwal. Fa inna qaulallahi ta'ala qadiran yuqal lahu azaliyun ala hadzal qaul. Fa inna qaulallahi mangka satuhune anane Allah ta'ala qadirun iku kang kawasa yuqal dicapakan lahu kedua qaulillahi ta'ala azaliyun apa azali ala hadzal qaul ing atas iki qaul. Wala yuqal dicapakan lahu kedua qaul nallahi ta'ala qadirun qadimun di apa qadim lima arafta anal qadima karena barang kang sirat lima karena barang arafta kang sirat anal qadima yang satuna qadim lagu da iku orang kana orang iku mawujud fihi ing dalam qadim minal wujudi saking wujud wal qawlu lan utawi kaun wal qawlu lan utawi Allah asal wa qaulullahi dipicen Allah itu kudu pilihna diojol pinten Allah wal qawlu lan utawi Allah qadirun iku kang kawasa lam yartaqi ila darjatil wujud iku orang munggah ya si qadir ya kauni qadirun ila darjatil wujudi maring derajat wujud bi annahu halun karena satuhune al-qawlu qadiran halun iku sifat hal wa dalilu wallahu a'lam bishawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. As-sifatu tsaniyatu wajibatu lahu ta'ala qadidam. Sifat anu nomor kedua al-wajibatu anu wajib. Awas ingat wajibna wajib akli hatina teka hati kupikir teka falku akal. Lamun ya sifat nomor 2 tidak ayat Allah. Lain wajib satu tapi wajib akli. Ada sifat anu nomor kedua anu wajib anu teka hati lamun ayat mesti ayat. Lamun ka Allah Subhanahu wa taala adalah al-qidam. Yaitu sifat qidam. Karena orang bakal mengenal aku itu 50. Ada 50 kabagi 2 garis besarna. Ayat uluhiyah, ayat nabawiyah. Uluhiyah kabehna ayat 41. Anu nabawiyah kabehna ayat 9. 41 tambah 9 pas 50. Oke, anu uluhiyah pan ayat 41 kabagi 3, anu wajibna 20, anu mustahilna 20, anu jaizna 1. Anu wajibna 20. Berapa serangan? Wujud tidak mukhalafatu lil hawadisi yahu binafsihi wa nafsiha kullu iroda ilmu ayasama Qadiran
anu mustahilna lawan kata tadi ayat 20 itu berarti eta ada sadayana aya hukum aqid eta mula-mula kurang kudu dihafal kudu ditalar tapi teu wajib ditalar mah katalan teu wajib ngan urang mau bisa paham mun katalan heula maka urang geus talar mah heula oke sadar hafal di luar kepala kana 50 tapi lamun teu ada dalil mah tetap cek dua ulama besar teh pengikut-pengikutna cenah pasti kafir. Udah buka dalil minimal ijma saja tetap ciri. Maka kurang didalilan kuali kurang meningkatkan kedua kurang mempelajari tentang tauhid beserta dalilnya supaya keimanan orang nanti dijelaskan diposisikan minimal cukup asal memastikan kayak minimal memastikan kafir. Nah untuk dalam kafir apa? Permanen di neraka mau kudu diangkat tapi lamun aya iman saja sak politik bawah ilaha ge sakuma bertumpukna dosa tetap bakal diangkat ke surga. Jadi alumni neraka. Nah, urang minimal lah geus teh burung alumni ge. Tapi ulah sampaikeun permanen di neraka. Gara-gara naon kafir. Atas kurang pelajari. Memang awal rumah yaitu ala insani marifatul ilahi istiqodi. Awal wajibin ala insani marifatul ilahi istiqodi. Mimitina anu wajib manusia marifat Allah jeung dalilna bisa pertama kali ibadah dia tuh kemana orang yang terkenal di prosedur jadinya kedua fikih tata cara ibadah dari suami ya Allah nah apa untuk Tuhan bisa benar tinggal nyembah kan ulah kayak sorangan ulah ngarang dan terang itu benar dengan ibadah yang pengarang itu benar kreatif kudu sesuai prosedur dan kedai berarti kudu bisa fikih. Oke, terus fikih urang ibadah dengan benar tanpa pahalaan supaya terjaga pahalana dan kedai kudu ngaji tasawuf. Lamun dengan tasawuf atau sih nanti bae pahalaan urang disusun-susun urang ditumpuk-tumpuk. Pas disangkeur terima teu aya gara-gara naon urang mah bertasawuf, kudu tazkiyatun nafsi untuk membersihkan hati. Berarti tiga ilmu paling penting urang kudu diarahan. Hiji tauhid, dua fikih, tiga tasawuf. Kuali urang sifat nomor kedua anu wajib ka Allah Subhanahu wa taala adalah kidam. Ngan samemeh urang ngadalila teh salahna urang kudu apal heula. Naon sih makna daripada kidam? Kidam urang teh bahasa Arab. Jadi teu kudu bahasa Arab urang apal tauhid. Yang penting geus jadi ideologi, jadi keimanan, jadi dogma. Digula dipayun gitu tah. Oke, mana naon kidam? Wa maknahu adamul awaliyati. Ari ngaran ari makna kidam mah ari hartina kidam eta adalah adamul awaliyah. Jadi teu aya mimitina. Eta ngarti heula. Jadi Allah eta mesti kasipatan putih heula. Kok bisa mesti gitu? Kok bisa wajib gitu? Wajib akid? Karena berdasarkan dalil.
sehingga kerung otak orang lamun Allah akan terkidam. Wah, mau rasional kan. Lamun dari mau kurang terkidam sama kayak baik. Udah dari tapi kalau nggak ada bukti mah orang nak kerung. Sebetulnya Allah mengajar mau terima. Hashtag otak orang nyernak. Mesti cek orang kudu kidam. Nah, dari nangke. Nah, orang memakna lah. Makna kidam kita adalah teu aya mimitian. Jadi ayat Allah sebelum zaman, ketika zaman, setelah zaman, qabla zaman, inda zaman, ba'da zaman, Allah ayat wujud teu aya sifna. Teu aya maksudnya itu pernah sadetik be Allah baheula teu aya. Lanjut ayat itu sadetik ayat Allah. Jadi ayat wujud Allah. Lalu orang beda kayak orang awalnya Adam, lanjut ayat, lanjut ke ayat terus. Mau ayat ini kurang besar lah, bakal permanen di akhirat. Jadi Allah itu baik wujud sebelum zaman, ketika zaman, setelah zaman ayat baik sudah sedetik ya Allah pernah itu ayat itu ayat ya Allah. Tidak ada kayak permulaan. Maka yang apa? Lain-lain ayat. Famakna qaulillahi ta'ala qadiman annahu la awwala li wujudihi. Maka pihartilna bahwa keadaan Allah Ta'ala adalah qadim pitayun. Annahu la awwala li wujudihi, bahwasana adalah Allah mah teu aya, maknana adalah teu aya permulaan bagi wujudna Allah. Bihila bisa beda jeung tidak. Beda jeung maksudnya. Masalah contoh masalah doa. Sampai gimana? Fawujuduhu lahu awalun. Maka aya nama soya mah eta aya mimpian. Nanti ngomong aya anak hiji gitu euy. Aya anak pertama tetep bae aya mimpian. Mana mimpian? Wa huwa khalqun nutfah alladzi khuliqa minha. Permulaan aya nama soya mah adalah ketika diciptakan cimani. Dina bapakna. Alladzi khuliqa minha anu soya teh diciptakan dibentuk dina cimani. Awalnya bapak-bapaknya nikah jeung ibuna, malam pengantin, terus bersenggama, diproses, akhirnya keluarlah cimani. Terjadilah proses embriosasi, pembuahan. Ya, sperma membuahi sel telur namanya ovum ibu. Akhirnya terus jadi segumpal darah, jadi segumpal daging. Jadilah janin. Kebal 9 bulan. Royo memang salah ya. Eta cimani ternyata mati, kayak naon ternyata. Akhirnya ketika dibentuk cimani itulah permulaan masalah ya. Jadi ngomongnya kayak anak pertama bisa ke anak hiji. Abdi mah anak pertama. Yang pertama kayak begini atau ternyata terbentuknya cimani. Allah kan begitu. Allah mah aya baca pernah sedikit aya. Ya baik. Jadi ulah ngabayangkeun baheula mah Allah teu aya kosong ieu naon. Udah tuh pucung gue kayak Tuhan ayat Allah itu ayat baik sama mana ayat waktu lipa halil qadim wal azali bimakna wahid ini au mukhtalifan. Ternyata orang kayak bakal dikenalkan dua istilah, ayat bahasa qadim, ayat bahasa azali. Ngomong orangnya sering bisa cuma meninggal pakai pedak supaya ada putih. Mual ya, mau putih mesti ajalin kan? Atau mesti kodim kan? Jadi ayat bahasa azali, ayat bahasa kodim. Itu artinya seru apa itu? Jak kodim apa orang tadi pelajari tadi bahwa limitik. Nah, ternyata cerita dia waktu ini pak halil kodim wal azali bimakna wahidin diikhtilafkan. Terjadi perselisihan di kalangan para ulama. Terjadi kontroversi di antara para ulama, apakah qadim jeung azali eta bimakna wahidin dua kata satu makna, cek istilah Arab mataraduf, cek bahasa Indonesia mah sinonim, persamaan kata, cuma beda dua, qadim jeung azali ngaranna doang beda, tapi makna sarua, sinonim, atau nanti taraduf, nisbah taraduf. Apakah sarua eta keneh? Qadim ada azali ada qadim, au mukhtalifani atau beda-beda qadim ya qadim, azali ya azali.
Nah, cek dia faman qala bil awwali arrafahuma bi qawlihi mala awwalalah. Maka ulama anu berpendapat bil awwali karena pendapat pertama yang di mana? Jadi kodim adalah azali adalah kodim, taraduf sinonim. Eta kene cek ulama ada dua kata anu berbeda tapi makna nama satu. Dalam ulama berpendapat an eta berarti arrafahuma bi qawlihi mala awwalalah. Berarti eta ulama naripan, ngadefinisian, ngadobitan kana kodim kezen azali eta kieu bahasana. Mala awwalalah. Sesuatu atau hiji perkara anu teu aya permulaan. Wa yufassalu ma bi syai'in. Tas ma aya dina mala awwalalah ya tafsiran dengan kata syai'. Jadi maknanya sesuatu. Jadi mala awwalalah sesuatu anu teu aya permulaan. Maksudnya kumaha? Ayul qadimu wal azaliyu asy-syai'ul ladzi la awwalalah. Berarti pihak makna definisi qadim ketika azalnya sarua nyata asy-syai'ul ladzi la awwalalah, sesuatu anu teu aya permulaan. Untuk penelitian aya kayak contoh teu aya. Eta sarua keneh cenah mana qadim itu azali itu. Namun hatuna qadim. Atuh sarua jeung azali, ada azali sarua jeung qadim. Namun hatuna mana awwalah. Yakni syai'un alladzi la awwalalah, sesuatu anu teu permulaan. Bayash mulu dzatallahi wa jami'a sifatihi, maka lamun ditangkepan model kitu mah berarti eta syek teh bisa mencakup kana zat Allah wa jami'a sifatihi jeung sakabeh sifat-sifat Allah. Jadi lamun manana syai'un pan umum, bisa zat Allah, bisa sifat-sifat Allah, baik itu anu ma'ani, anu wujud, anu maujud. Seperti mana? Ma'ani, sifat ma'ani. Eta kan lamun dikatakan di jama bisa katingali. Lantaran sifat Allah anu 20 eta kabagi ke aya sifat nafsiyah, aya sifat ma'ani, ya aya sifat qalbiyah, aya sifat ma'ani, aya sifat ma'nawiyah. Eta kayak lamun di mana sayun Allah tidak awalah, berarti eta mencakup seeta kana zat Allah, mencakup kana sifat Allah anu maujud. Ada eta dibuka hijab bisa katingali nya sifat ma'ani. Anu jumlahna sabaraha? Jumlah 7. Kudroh, iroda, ilmu, hayat, sama, basor, kalam. Mencakup dia sifat maknawiyah. Anu sifat, anu eta sifat-sifatnya juga mau bisa katingali, mau bisa mencapai karena derajat katingali. Ngan disebut eueuh menteu. Laksana seperti vitamin disebut aya jeung eueuh teh kadeueuh. Disebut eueuh mah aya karasa ku urang. Mun sarion sok cager cenah vitamin C. Dua angin disebut eueuh. Aya karasa ngelebusan urang. Disebut eueuh, disebut aya, mah kadeueuh urang. Jaya nu ngagebay-gebay mata tangkalan. Nah eta karena cek urang mah maknawiyah disebut eueuh. Aya disebut aya eueuh. Eta ge sama kacakup ku sayun teh. Jeung sifat salbiyah, sifat salbiyah. Aya 5. Tidak baqa khalafatul hawadisi yang binafsi wahdaniyah. Eta kacakup. Jadi lamun cek ulama anu berpendapat bahwa qadim adalah azali adalah qadim, eta keneh nisbah taraduf sinonim persamaan kata. Persamaan maknanya dua kata anu satu makna. Eta berarti mana itu syai'un tarifna si qadim jeung azali teh. Syai'un alladzi la awalah, sesuatu anu teu aya permulaan. Maka mencakup pada zat Allah, karena sifat Allah anu maujud, yang sifat ma'ani, jeung sifat-sifat Allah anu ghair maujud. Seperti mana? Sifat ma'nawiyah, jeung sifat salabiyah. Mencakup kabeh eta. Oke, berbanding dengan hadis. Wa man qala bisani. Lamun aya ulama, wa man qala sahabat ulama anu berpendapat bisani dengan pendapat anu nomor kedua, yakni mukhtalifani bahwa qadim ajali mah ajali beda deui. Dua kata yang berbeda itu sama maknanya. Nah, lamun berpendapat kadinya ulama berarti arrafal qadim eta ulama berarti nangifan qadim teh dikoli ku kata-katana kieu maujudun la awalalah. Nyaeta maujud la awalalah.
anu teh permulaan. Wa arafal azaliyah engke tak ulama teh ngaliman kana azali teh bima la awalah. Nyata mala awalah sesuatu anu teh permulaan. Kebayang ya? Jadi dua ulama anu pertama manggas bahwa kodim anu azali adalah kodim. Kenan pana berarti itu syai'un atau mala awalah sesuatu anu teu aya permulaan. Terus tadi cakup kabeh Allah, sifat Allah anu maujud, sifat Allah anu ghair maujud, sifat salbiyah kabeh cakup disebut kodim, disebut azali. Lamun cek pendapat ulama eta manggas kana ukuran teu pendapat ulama eta. Kuari kana pendapat ulama lainna bahwa kodim mah kodim, azali mah azali beda, dua kata yang berbeda. Yang satu makna. Nah, berarti eta ulama mah bukan dua definisi antara kodim jeung azali. Engke kumaha alifana? Berarti kodim ditaripat mawujudun la awalah. Lamun azali di mana aku di definisianku mana awalah beda eta. Lamun kurang di ieu baik. Jadi lamun kodim eta tarifna definisina maujudun la awalalah maujudun la awalalah eta lamun cek ulama anu berpendapat bahwa kodim azali mah azali beda itu sarua. Dan itu panginahan orang geus meh malawalah sesuatu anu taya permulaan berarti kecakup kabeh zat Allah jeung sifat-sifatna. Lamun pendapat ulama nu kedua mah cenah kodim ya kodim azali berarti aya dua definisi antara kodim jeung azali. Kodim berarti maujudun la awalah, lamun azali berarti definisina ma la awalalah sesuatu anu teh mimitian. Sarua teu manana lamun kieu. Maujudun la awalah. Maujud teu aya mimitian. Jeung sesuatu anu teh mimitian. Sepintas urang saruanya, tapi beda. Lamun maujud mah mayasihu anturo, sesuatu anu sah katingali. Berarti kudu mencakupna kana naon dia kacakupna kayak kodim. Berarti hiji zat Allah, kadua sifat ge ngan ukur sifat ma'anina doang. Lantaran sifat ma'ani mah andai kata dibuka hiji bisa katingali. Seperti mana? Sifat kudroh, iroda, ilmu, hayat sama. Ilmu nya eta sifat anu nempel na zat Allah. Bari teh permulaan. Lantaran Allah ayana eta teu pimitian. Eta ayana Allah eta terus bae ilmu, can pernah teu ilmu. Berarti teh mimitian. Eta ilmu andai kata dibuka hiji bisa katingali ilmu eta. Kan dieu urang bakal wujud. Lantaran eta mah sifat anu bangsa wujudiyun. Nah, berarti ieu mah ke kodimah hanya karena zat Allah itu sifat ma'ani. Lamun azali berarti kan ukur bahasana mala awalah. Ma umumnya sesuatu. Naon eta mah berarti karena zat Allah, karena sifat ma'ani, karena sifat maknawiyah, bahkan karena sifat salbiyah. Karena sifat salabiyah. Eta kacakup ku azali. Berarti engke aya nisbah da antara kodim jeung azali. Nah, seperti dina a'amu min ayakuna mawjudan. Eta lebih umum, lebih menyeluruh min ayakuna mawjudan daripada keadaan si azali eta mawjud. Ya, min ayakuna mawjudan, jadi keadaan si azali eta mawjud. Ya. Jadi azali mah anu mawjud hayo kumaha nama. Anu teu mawjud ge anu ghair mawjud. Tetep bae kacakup ku azali. Au ghairu mawjudin itu. Ya, jadi ayakuna mawjudan au ghairu mawjudin. Jadi si azali mah lebih umum. Min ayakuna mawjudan au ghairu mawjudin. Eta menek mawjud dah atawa ghairu mawjud. Nek anu katingali eta kacakup kabeh. Berarti zat Allah azali. Sifat-sifat Allah baik itu ma'ani, maknawiyah, bahkan salabiyah eta ge semua azali keneh. Fa huwa a'amu minal qadim, berarti eta azali jauh lebih umum daripada kodim. Kodim apa mawujudun mana nanya? Definisi nak mawujudun la awalah. Berarti anu mawujud baik. Seperti mana zat Allah kan mawujud. Kayak ulama tinggal di surga karena zat Allah. Lalu sifat-sifat anu katingali naon? Hanya maknawi. Anu saja apa tinggali. Sampai
mencapai kana derajat katingali disebut eueuh dan teu aya tapi disebut bakal katingali mah moal. Maka qadim eta lebih khusus daripada azali. Azali lebih umum daripada qadim. Kalau dinisbahkan antara qadim jeung azali, nisbah naon? Nisbahna umum khusus itlaq. Ya, umum khusus mutlakon. Umum khusus umum khusus mutlak. Artinya kumaha? Ya, menisbahkan qadim, azali. Azali. Ieu dina menisbahkan antara qadim jeung azali eta adalah umum khusus mutlak. Artinya kumaha? Nah, aya definisina. Ayakuna baina syai'aini yajtami'ani wa yanfaridu ahaduhuma. Jadi keadaan di antara dua perkara qadim jeung azali eta bisa kumpul dua-duanya. Bisa kumpul berarti nya qadim nya azali bisa nya qadim nya azali. Wa yanfaridu ahaduhuma ngan anu hiji mencil ngan ukur azali doang. Ngan ahad doang sang hiji doang tah azali doang. Adi qadim moal aya mah daya ngan ukur qadim. Apa jajal? Nya qadim nya azali seperti naon? Zat Allah. Nya qadim nya azali naon deui? Sifat Allah anu bagian ma'ani. Ya. Anu bagian ma'ani kedua. Nya qadim nya azali. Aya nu azali doang teu qadim. Mana? Seperti sifat maknawiyah jeung sifat salabiyah. Lantaran maknawiyah mah mau disebut azali oke. Karena eta malah awalnya sesuatu anu teu permulaan. Tapi disebut qadim henteu lantaran teu maujud. Sedangkan definisi maujud mah maujudun la awalnya henteu masuk kana definisi qadim mah. Masuki kan azali unggul. Apakah qadim doang henteu azali? Moal aya. Coba jajal, zat Allah qadim doang cuma henteu azali, ibu azali sagala. Karena definisi qadim masuk zat Allah, nyata maujudun la awalah. Karena definisi azali ge masuk. Non, nyata ma la awalah lebih umum pan makna. Nek maujud nek teu maujud pokona ma disebutna. Al maujud mah khusus maujud doang. Anu guer maujud mah teu kasupkeun. Berarti umum khusus mutlak, lain umum khusus min wajhin. Ya. Doang kieu ayat kue ya misalkan ayat bolu ya ayat kue ayat bolu ayat juga perkara yang disebut kue yang disebut bolu ayat kue bolu ayat yang disebut bolu doang tapi yang disebut kue bolu be tapi lain kue mau ayat ya ayat yang disebut kue be tapi lain bolu ayat kok yang getas susah kan udah gitu jadi umum khusus mutlak karena jadi ya kan ngomongin maujudnya jadi cek pendapat ulama pertama mah kok kidam eta ya kidam eta definisi sarua bae jeung azali ya qadim jeung azali eta keneh jadi mala awalah mana eta di mana sayun jadi sayun lah awalah sesuatu anu teh permulaan jadi teu kacang kabeh cek pendapat ulama eta mah zat Allah seluruh sifat mah baik anu maujud maupun anu ghair maujud man maujud seperti ma'ani man ghair maujud seperti maknawiyah mana deui anu salabiyah eta kacakup ku definisi qadim jeung azali lantaran eta teh keneh ieu tapi cek alam anu kadua mah ieu lain deui cenah qadim jeung azali ari qadim aya qadim azali azali berarti nggak definisinya beda. Namun cara qadim mah maujudun la awalah sesuatunya maujudun an maujud apa perlu gue maujud masuk ya nu maujud berarti keterpulan berarti kan ukur zat Allah doang kan maujud itu bisa ketinggalin kayak. Laju sifat ma'ani bakal ketinggalin. Andai kata dibuka hijab ketinggalin eta kudurna Allah, irodahna Allah, ilmuna Allah ketinggalin. Berarti eta masuk kana qadim. Ari azali mah definisina malah awalah sesuatu anu teh permulaan. Umum kan sesuatu mah baik maujud maupun ghair maujud. Berarti eta ge zat Allah masuk, sifat-sifat Allah masuk baik anu maujud maupun ghair maujud. Baik anu salabi, maknawiyah maupun ma'ani eta masuk kana azali. Berarti lamun cek pendapat ulama kedua mah awas engke aya anu nya azali nya qadim
seperti zat Allah aja sifat ma'ani. Aya ngadukur azali doang. Mana zat Allah sifat ma'ani. Ya, anu azali doang mah berarti ngan eta sifat ma'nawiyah aja salabi. Aya tinu qadim doang, lain azali teu aya. Qadim mah buru teu azali. Berarti asup kurang zat Allah nya, jangan azali nya qadim eta mah. Berarti eta ngaranna nisbah umum khusus itlaq. Pusing orangnya kan makna wujud ya kan yang mana tidak karena makna tidak dua maka kurang lomba istighfar ke Allah Subhanahu wa taala. Namun sebabnya berarti kira lalora sehingga ieu umur urang geus dewasa tapi can bisa kana mana kidam ya. Sedangkan waktu orang paling sempit di bawah Allah Subhanahu wa taala kali 30 tahun. Ya, tadi kurang makan waktu misalnya yang lumayan tebal. Naon bae urang saleh ieu. Kok can bisa masih kena sempat TikTokan. Kok can bisa mana kidam masih kena kukusukan ngabolang. Mun mah bari ngaji nah teka tinggalin baik anu pripatna, mingguan, anu bulanana, bagus kan kreatif mana? Iya mah, kukurusukan poho salat poho ngaji geus teu ingat, hayu ka kukurusukan yang jalitri. Eta mah ya azab di Allah Subhanahu wa taala. Eta mah bari ngaji bae, tenang mah bagus. Aya mah tidak ada jalitri. Can bisa makna kidam sempet-sempet nang husuk. Ternyata mana kidam. Jadi aya ulama berarti anu nganggap sarua bae jeung azali, anu ngomongkeun beda antara kidam jeung azali, antara qadim jeung azali. Fa yastami'ani fi dzatillahi wa sifatihi. Maka kidam ya, maka qadim jeung azali eta bisa kumpul dina zatna Allah Subhanahu wa taala wa sifatihi jeung sifat-sifatna Allah al-wujudiyati anu bangsa wujud. Seperti mana? Zat Allah jeung sifat-sifatan bangsa wujud nyata sifat ma'ani eta nya qadim nya azali. Masuk karena definisi qadim karena qadim itu adalah maujudun la awalala. Masuk karena definisi azali masuk karena azali eta ma la awalala. Berarti zat Allah jeung sifat-sifat Allah anu bangsa wujudiyah yang sifat ma'ani anu jumlahna ayat 7 eta nya qadim nya azali karena definisi dua kata tadi masuk kabeh. Fayuqalu maka dikatakan bidzatihi bagi zatna Allah Subhanahu wa taala azaliyatun. Ya, urang teh zat Allah mah azali. Dan definisina akur. Nyata mau malah awalalah sesuatu anu teh permulaan. Benar zat Allah mah sesuatu kan masuk kana sesuatu. Karena sesuatu eta kan aya maujud anu bermaujud aya anu ieu intizai anu ikhtirai masuk kana sayyid kana maujud di kana definisi azali. Nah azali eta ma la awalalah. Jadi zat Allah eta azali. Wa li qudratihi ta'ala azaliyatun. Bisa dikatakan cek urang teh sifat kudrohna Allah eta adalah azali. Bener eta. Nah sebabna masuk kana definisi azali. Azali eta kan artinya ma la awalalah sesuatu anu aya permulaan. Termasuk kana sesuatu anu bangsa mawujud adalah sesuatu eta adalah kudroh kawasan. Berarti kudrohna Allah eta azali bisa. Wa paling azali fil ahwali ngan bisa mencil sorangan baik si azali teh tanpa disebut qadim hanya azali disebut qadim itu bisa fil ahwali dina sifat-sifat hal yakni sifat maknawiyah. Bagaimana sifat maknawiyah ka qaunillahi ta'ala qadirun seperti keadaan Allah taala eta anu kawasa. Awas aya kudroh aya keadaan kawasa. Lamun kudroh eta ma'ani bisa ketemu eta kata dibuka hijab. Ada kalau macam dibuka ya hijabnya atau mau bisa doang misalkan Mang Soraya
idatna laju kuat eta si kuatna bisa ketepok kurang teh mana kuat yang nepok ditempokkeun otot leungeunna tang otot kuari mah kalau misalkan tuh eta kuat mamang soraya lantaran masih kena hijab tapi engke lamun terbuka hijab katingali eta kudu mah ngebukeun eta sifat maknawi ma'ani begitu kabeh bakal katempo andai kata terbuka hijab nah eta lamun keadaan doang ya beda antara kudu jeung qadiron mah keadaan situasi anu kuat keadaan eta sifat maknawiyah eta mah moal kudu katempo eta mah disebut eueuh jaya mah kuat bisa ngangkat batu disebut teu aya teu katempo yang disebut aya teu katempo disebut teu aya jaya gitu bisa ngangkat batu berarti eta mah sifat hal nah eta mah mencil dan ukur bisa disebut azali teu bisa disebut qadim kunaon sababna teu disebut qadim karena definisi qadim mah maujudun la awwala jadi sesuatu lagi kudu maujud memang namanya berarti permulaan model mana seperti zat Allah itu maujud kan sifat ma'ani itu maujud berarti permulaan itu disebut qadim tapi dalam keadaan na Allah anu kawasa situasinya dua kan teman itu maujud berarti termasuk karena definisi qadim bisa disebut qadim dan ukur bisa disebut azali dua karena azali apa yang definisi umum malah awallah sesuatu kata umum namun baik maujud dan untuk gue maujud anu dari permulaan ya al qauli nurutkeun kana pendapat biha ya, kana kaul biha al qauli biha nurutkeun kana kaul biha tentang tadi teh sifat maknawiyah sifat hal fa inna kaunallahi ta'ala qadiran maka sanyanya keadaan Allah taala anu kawasa yuqalu eta dikatakan lahu eta dikatakan lahu karena keadaan Allah anu kawasa teh azaliyun disebut azali cukup teh keadaan Allah anu kawasa ulah qadiron eta adalah azali bisa dikatakan gitu ala hadal qaul lamun keur ngikuti kana pendapat ieu jadi qadiron bisa disebut azali tapi tidak bisa disebut qadim namun keur mengikuti kana ieu qaul wala yuqal lahu qadimun bisa dikatakan atas kaum ta'ala qadiron dia itu bisa disebut qadim lima arta karena keterangan anu parantos apa mama anal qadimah bahwa qadimah la buda fihi minal wujudi kebenaran teu dina qadimah apa kudu wujud bae sedangkan qadiron mah teu wujud berarti teu bisa disebut qadim dengan ukur azali ukur lamun cek pendapat ulama kadua teh eta mah cek pendapat ulama kahiji atuh eta teh kana ieu qadim adalah azali qadim iman cek pendapat bukan kata pendapat ini. Wal kaunu qadiron lam yartaqi ila darjatil wujudi. Ari keadaan Allah anu kawasa eta moal kudu naik, moal kudu muncak, moal kudu meningkat ila darjatil wujud sampai ke kana tingkatan wujud. Di alam halun karena eta mah situasi doang, keadaan hanya sifat keadaan doang hanya hal. Jadi qadiron, muridan, aliman, hayat, sami'an, basiron, mutakaliman eta mah hanya situasina doang. Gara-gara Allah eta kudroh, akhirnya keadaan jadi qadiron jadi kawasa. Dengan keadaan doang kan moal bisa kana wujud kan. Maka teu bisa disebut qadim. Lamun menurut ulama ieu ngan ukur azali ukur. Lantaran qadimah kudu maujud. Ari azali mah teu kudu maujud karena malah awalalah definisi ma eta umum lamun qadimah maujudun la awalalah teu bisa masuk ke manawi salabiyah ana qadim namun cek ulama ieu wa dalilu ala qidamihi wallahu a'lam bissawab